عرفتهم اللهم صل عليهم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وأنسنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن وأنسنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وباركنا وعلى محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى بني صحابة رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين يا مجيب السائلين الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأمراض والآفات وتغفر لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إلى فوق الدرجات وتبلغنا بها الصلوات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الموت اللهم أحينا بالإيمان وأمسنا بالإيمان وأخرجنا بالإيمان والإيمان غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم اجعل هذا المقام مقاما مباركا لنا ولدينك وللناس أجمعين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وأنزل الرحمة والمغفرة والرضوان له والاستسقاء إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وعماتنا وعماتنا وخالاتنا وخالاتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وتقبل إيمانهم وإسلامهم ونور قبرهم واجعل الجنة مثواهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أسألك اللهم الإجابة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. Mudah-mudahan awas-awasan orang sadaya, awas ayat suci Al-Quran, sholawat, sinar doa ditampi ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa kanggo almarhum ibu Rama tos arantunkeun aki urang sadaya. Ini urang sadaya, wargi-wargi muslimin muslimat, mukmin mukminat mukminah, arayana di alam barzah malang doa ditarampi iman Islamna dan konten saneskan tandu ti dosa-dosana di tempat anu mulia surga jannatul naim di tempat tenana turun lakungan doa pamaksa dan urang sadaya anu sae muga Allah kagampilan beri paparin kelancaran mugi-mugi sing barokah sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Lawargi sami hadiron maten simpuring pangiten kapungkur pamit telepat hanca anu atos nyayata dina pasal ngabahas masalah
jenazah antara mayit upami tos dikubur nyaeta wajib digali deui upami 4 perkara. Anu kahiji ketika mayit can diadusan eta wajib digali deui ketika eta si mayitna teu acan barobah. Anu kaduana kabungkur teh nyaeta si mayit karana teu acan dipadeukeun ka kiblat. Misalnya urang ngubur mayit eta si mayit hilang ditangkarakeun tawa ditangkupkeun. Ai si oreng teh si mayit teh naon kuluna teh dipadeukeun ka kiblat sakumaha urang salat dia biasangan posisina upami urang bobo mah panginten yang ujur ngaler pas kakak ngaler bari urang madep ka mana ka kiblat. Ta posisi eta mayit upami teh acan dipadeukeun ka kiblat mangkana wajib digali deui. Anu katiluna ketika eta si mayit anjeunna nyaeta nyanak harta. Misalnya nyanak jam tangan atau napi anjeunna aya sanes kanten perkara nu aya dina gaotakna. Aku margi kitu panginten ketika eta mabade tos barobah teh acan barobah nyaeta kedah dicanak deui hartana naon marina sabab moal manfaat. Malaikat mau moal butuh kana harta. Mangkana dinya kedah digali anu kaopat nama bila mana istri minggu hamil kondisi eta murang kalina teh acan ditingali mangkana eta si mayit istri anu nuju hamil wajib digali deui diyakinkeun dibuktioskeun ku paraji atawa napi ku dokter nyaeta bahwa ayeuna jero rahimna teh hirup atarapi teu hirup. Eta panginten anu atos. Ayeuna mah bade pasal ngabahas tentang masalah isti'anah. Atosna isti'anah teh nyaeta nyuhunkeun tulung pertolongan.
Sama mana? Dekat jauh. Belum bisa asup. Donasi. Nah, cuman kalau orang ngomong nih sini, ya masuk sekolah. Kalau Suriji, Sami. daftar ke mana? Sama Gina. Hah? Sama Gina. Karena donasinya. Betul. Donasi orang dia asupnya kayak sama gana ke jauh tuh bisa asup. Ku lapor ke Sumatera. Bismillahirrahmanirrahim. Panginten judulna teh paslun ari paslun teh al hadyu baina syai'aini artosna pamisah atana pihak haram di antara dua perkara anu tos kauningan urang panginten ketika temah di dieu aya ngiring netepan istri di payung pabeget biasa sok aya hordeng eta hordeng teh pasal pamisah ikeun ngagantenkeun antara istri sareng pameget tok sanes tuntos kauninga pameget nganggo peci istri nganggo tudung tetep dirinya ketika ibadah kedah aya pasol atau teh pamisah kumawi panginten kamari manyarioskeun tentang pasal teh masalah mayit wajib digali ayeuna mah tos benten deui pasal ieu mah nyarioskeun nyaeta nyuhunkeun tulung menta pertolongan janten dina pertolongan oge rupi-rupi setiap pertolongan wajib aya anu hukumanna panginten aya anu mubah aya anu khilaful aula aya anu makruh aya anu wajib tah panginten di dieu bahasana judulna paslun fi anwa'il isti'anati wa kamiha dina ieu pasal teh bade nyarioskeun tentang masalah nyaeta nyuhunkeun tulung sareng warna-warnana eta menta tulung tah sadayana aya opat anu opat ieu anu kahijina mubahah anu ieu panginten anu kahijina mubah anu ieu teh eta ai mubahah teh panginten hukumanna teh wenang ari wenang mah teu aya bentenna sapertoskeun eca ngamam benang ngamam bolu tah eta bade ngamam bolu mah teh ngamam oge teu dosa ngamam bolu teh kengeng pahala pun kengeng oge patuangan warni tah eta janten hukuman teh mubah ari mubah mah panginten sigeurnya urang ngamam sangu urang eueut naon cai eta teh hukuman teh mubah beunang janten sanes wajib tak kumargi ai mubah mah panginten ketika ku urang dipidamel teu aya pahalana pangikantun teh janten dosa tah anu mubah mah di dieu dicontohan pal mubahatu tadi ieu pal mubahatu maka ari nulungan anu diwenangkeun mah iya takribul ma'i nya eta ngadeukeutkeun cai ngadeukeutkeun cai ka mana cenah di dieu ka langkung panginten nya mun sakitu tengah-tengah anu kahijina nyaeta mubah ari nulungan anu diwenangkeunna mah nyaeta takribul ma'i ae ihdaru tegasna ngahadirkeun cai contoh ayeuna eca bade wudu sakitu janjang belejang leumpang lulumpatan peuting oge poe totoronolan nya totoronolan kawas naon kawas beurit kocok tah eta eca janjang ketika misalnya bade abdas anjeunna tulungan abdi eta cai teu pangadeukeutkeun abdi rek kudu tah eta hukumanna teh wenang urang nulungan ka eca anu anjeunna teh janjang hiji tah eta dina nulungan teh janten teu naon-naon nya kanggo urang mangga teu sawios wios kumaha upami teh mah ayeuna urang nuju mapa terus aya nenek-nenek anjeunna teh nuju ngajingjing cai bae urang pangyanakeun anjeunna mah teu menta tulung nya teu menta tulung ngan urangna hideung tah sae urang berarti aya sifat welas asih kanu teu sepuh
ulah kalaka ayeuna panginten naon ku urang diantep anu peryogi ku urang dibantos kalaka teu dibantos ta eta mah sok sanaos pun anjeunna teu nyuhunkeun tapi urang sing aya kaiden urang singar ngantos ulah dipikakeun misalnya aya bapak-bapak manggul naon manggul pare 10 kg nya ejekehan urang bari jajan urang bari nyalse urang kalakapan pun tenan dipayun cenah misalnya urang teh teu ngarti kadang tika urang punten geus ku abi pangnyangakeun bapak bade ka desa lain abi sakantena bade ka ditu tah hade berarti itu budak anu soleh komo ayeuna bapak puter manggul pare jalan leutik ku urang ditabrak dipikakeun labu ta eta mah jelema ge kelo beureunya tah mawi di dieu dina raragan nulungan oge nyaeta rupi-rupi anu kahiji nulungan teh anu diwenangkeun sakumaha nya weunang mah hukuman urang dina tuang leueut ngan dina perkara anu weunang sapertoskeun tuang leueut tiasa janten wajib. Contoh misalnya ayeuna epan bade salat saupami teu mah epan teu ngawapkeun sangu saremeh-remeh acan moal kadua salat mentah maot tak berarti kanggo epan nya eta anjeunna wajib ngamam ulah sangu naon margina sabab upami ayeuna urang teh ngamam sangu berarti urang teh nibakkeun kana diri kana picilakaeun tak sehingga pan dina wajibna urang ngajaga kana diri misalnya ayeuna urang teu aya tuangeun teu aya leueuteun urang kalaparan misalnya saur dina piki aya daging babi misalnya tah tiasa ku urang di imam qadil hajat kanggo urang supaya ulah lapar ngan ulah ayeuna geuning geunah diteruskeun urang teh ta eta mah dosa. Jadi kanggo ngajaga kana diri urang sadaya tiasa nyaeta nu tadina hukumanna najis haram ketika urang kanggo nyelametkeun diri tiasa ngan urang ulah naon ulah kamuhna kawas jalmi ayeuna garupayawat buluk cenah kudu dilanangan ku obat naon ku obat orai yang atana itu naon daging monyet panyawat atos cageur daging monyet atos didahar da misalnya kudu halal geus teu mempan iwati kedah ku daging monyet wajar panginten ayeuna lanong masakeun 2 keureuy ulah sawareun tah eta nu sawareunna nu dosana mah bahaya kawas ayeuna meureun misalnya Fajrin kan hukuman teh ketika ayeuna urang meureun ningali ka istri nya anu sanes muhrim urang katingali oratna teu usah pramudah ka usah dampal dihaja-haja ditingali mah dosa ieu mah Kang Fajrin nuju mamak teu maksud ngadon teh mah ibaratna aya parawan borosot kolorna teu make cangcut eta mah milik ngan ulah ieu wah subhanallah tapi kumaha kan pajulasun astagfirullahaladzim bari naon urang teh langsung naon ingat ulah ayeuna lupati kajauhan bari kikieuan astagfirullah tah eta mah dosa jadi anu pertama mah teh milik cenah Kang Batin milik kadua-kadua kali teh kenging eta mah aja kan dina anu mubah oge biasa janten anu wajib sok sanaos pun anu mubah biasa janten haram. Contoh ayeuna saupami teh masih kuring misalnya ngamam daging domba mantak weureuh geus puguh terang ketika ngamam daging domba teh mantak ruksak kana badan mantak gatal mantak alergi nepikakeun pangintennya mantak tarohana kana nyawa kalaka begitu aya di masjid simkuring ngamam deui haram kanggo simkuring sok sanajan daging domba datiana halal ketika nikmat musim kuring naon pangna mantak haram sabab aya elat Islam aya elat mantak ngaweureukkeun ketika ngamam daging simkuring mantak utah haram ka simkuring adalah daging domba jadi didinya al-hukmu yadruma ilati saurina usul fikih ketika etanya hukum mutarjim elatna anu tadina mubah janten haram anu tadina naon mubah janten wajib ta eta asal mutarjim elat jeung elatna jadi ta eta nu kaduana wakilatul aula hartosna nulungan teh aya nulayaan sangat kautamaan jadi panginten utama kene ku urang teu tulungan mana dia sobul mai
Iya, sobul mai iya ari gulungan wilayah kautamaan sobul mai eta bocorkeun cai. Kasa alana bil mutawati kasa upami jalma anu wudu. Contoh kieu panginten. Sim kuring teh janjan bade wudu. Geus pupu ayeuna keran aya atanapi dina ember aya kantun nyium para kanca tadi naon. Kuring ieu bade wudu sok pangucurankeun. Ta eta teh wilayah kautamaan. Nyulayan kautama jadi saya kayaknya kan mau urang ulah di ulah ditulung keun we antep ogohan komo ieu dina raraga ibadah anu mah urang tinggal di beratnya tuh bahasana di dieu wakilan ulaula tadi belajar karena kautamaan nya eta palambak sabiha tadi wa ila pulaula ya sobul mayor anawil mutawadi walau min gori ahli ibadah sok sanajan lain ti ahli ibadah sok sanajan aya misalnya di peta tuluy jalma tukang ibadah kok aya ka jalma sok ibadah berarti ka ogoan jika teu aya karana Allah wa bila talabin qala al qayyubi li annal ihanata tarofuhu sabab karena nyana urang nulungan eta teh ngeunahan ka jalma nu ditulunganna nah ieu ibaratna beureun ayeuna hayang budut panggududan jeung hayang kieu ampun paham di pokoan mending gumasep berarti kolot nya yang dulu wajar hari kieu mah misalnya aya kiai jumhur anjeunna jajan kurang wajar eta mah takdiman ilmi ngamulyakeun kana ilmu jeung tabaruk kana amal soleh kurang dipayang digantung teu naon eta mah da ajeuna ge teu hoyong dikiki ngan karana urang jadi murid anu janten santina ngamulyakeun eta mah teu sawios ieu mah menta tulung anjeunna jajan hoyong pangnaonkeun pangucurankeun cai tadi jadi anal di anata taroku karena saknya nulungan kita saya ngeunahkeun aya kana ku tegasna nikmatan wa tajayana sareng gawe pasais wah gaya cenah ai jeger misalnya hayang di kumaha dikucuran mam hoyong dihuapan wajar bener lamun panganten eta mah nya panganten barunya pantes ku kolot terakhir naon nyuapin nya dihuapan kumapana sahuap kumamana sahuap keun we engke mah da ngahuap ku sorakeun eta mah salah sing janten doa pointennya terakhir ngahuapan janten orang tuana kopi nu mawi dia bahasana kuatanya layari bil muta'abbidi teu layak kang modal nyurat ibadah ayeuna hayang dipangumakeun ku batur atuh ari kitu mah ajeuna moal boga pahala nu sampurna sedengkeun ayeuna urang ngarokoe wae sampurna nya ari ibadah teu daek sampurna ada pihakina tah ieu teh dina hak urang sadayana lapi haki henteu di hak Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di anau kana yang alu Kangjeng Rasul mah migawe punya lira jadi teu nyontohan ogoan Kangjeng Rasul mah aya tamu nyuhunkeun eta tamu panginten anjeunna upami urang majajaluk pangintennya Kangjeng Rasul mah bahasana antosan heula nya padahal anjeunna teu nyebatkeun teu aya padahal teu aya di muka anjeunna belaan puluh lima migawe ku anjeunna teu ditakabakeun panimakeun henteu tapi ku anjeunna dipidamkeun nyalira ketika anjeunna mapa anjeunna sok ali menti payun malihan mah sumangan di payun jadi anjeunna naon ngahormat aya urang mah pan misalnya hoyong pangpayunna jadi Kangjeng Rasul teh nyontoh ogohan jadi Kangjeng Rasul mah leres suri tauladan teh dicontoheun dina sanes kantenna teu hoyong diagung sehingga Kangjeng Rasul mah taus nih anjeunna jalmi anu lemes anu bersih hatena ketika anjeunna aya di teu damak padahal eta ngarupikeun musuh anjeunna pangpaina ngalo coba bilang epan misalnya musim kuring pernah digebuk apa kuring teh gering geuning wah ustaz teh paling
Tapi Kanjeng Rasul pasti wartosan kamana senajan sok biasa mentur kasim kuring teu damang Kanjeng Rasul anjeunna pang payuna ngalomot ucapkeun salam kadinya kumaha eta nu geuring sabab lumasa boga dosa ngelokok saha eta Muhammad pasumping kadinya Kanjeng Rasul langsung ku anjeunna di rumah dicabak kaan pada naon abdi teh ngadoakeun kedah anjeun teu aya sok biasa mentur teu aya digara lamun urang mah pas biasanya nu sok mentur teu aya atau keun udah sing buru-buru ojor Kanjeng Rasul mah didoakeun sing kumaha sing enggal damang anu akhirna ladang dakwah Kanjeng Rasul anjeunna teu ceramah teu naon tapi ku perilaku ngalomok pangpayuna bari ngadoakeun sing enggal damang anjeunna dina manah anu teu damang kumaha ya Allah ieu jalmi soleh-soleh teuing kuring teh musuh tapi anjeunna panggeulana ngalomok ka sim kuring anu disebatkeun mu langsung anjeunna hoyong disahadatan langsung iman ka Kanjeng Rasul iman ka Gusti Allah dina ladang dakwah Kanjeng hari urang mah teu tunjuk oge ceramah salila-lila teu payu teu didenge nya atau perilaku urang mah teu sapertos Kanjeng Rasul sholawat wae tos tempur urang mah nyaca mending maca naon nyanyi nya daripada sholawat nah, dari kalibayan Jawa walida lau kosoda biasa su ta'alam al-mu'in lam takun ila kulaula tahu pamita mana maksud eta jalma nyaeta ta'alam al-mu'in hartosna anjeuna hoyong aya nulungan lam takun ila kulaula jadi urang rek nulungan mah ulah rek kanu mulayan kautamaan buktosna kanu teu manfaat kanggo rek mulungan mah kajalmi anu pantas ditulung contoh berang pada sodako kajalmi anu butuheun urang bade maparin teh ka fakir miskin ulah misalnya ayeuna eca mobil boga misalnya motor boga dibere beas ku sim kuring 1 kilo sopan cenah ka ayeuna mere beas 1 kilo kuring mah tuh tonan teu kadahar dibikeunna jadi seolah-olah pangentennya ngaleceh pandangan anjeunna tapi niat anu beres mah urang teh baik ngan salah naon salah naon niat nama baik ngan salah pangenten teu ka hakna teu ka fakir miskin to biku urang dipaparinkeun ka jalmi anu mamna kursa naon sadinten meureun sakali urang dipasihan biasa surah ya Allah jazakallahu khairan kasih Allah dibalas ieu anu maparing teh balasan anu sae ti Gusti Allah dunia sareng akhirat jazakallahu khairan kasih fi dunya wala akhirat kan bahasana kitu nyukot sesampoyongan kan cobi ayeuna di jalmi dibere anu anjeunna meunang jutaan triliunan dibere urang 100.000 sugan kumaha teu nyebutkeun dong lah lumayan teh beli sabun colek moro-moro kieukeunnya nah jadi katinggal itu butuh nate sama karena ketika orang bade tulung tinulung nyaeta kajalmi anu butuh pasana kana Al-Qur'an wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa sok urang kedah tulungan teh dina bir hartos nabi teh sanes mabok bir nya teh kana kahadean wa taqwa sareng kana katakwa anu tosna ayeuna aya jelema sareng ngaji karunya teuing teu bisaeun bismillah teu bisaeun Fatihah urang teh ditulungan ku ayeuna mah urang diajar ngaji ka curug urang diajar ngaji ka masjid ka ditu saekeun ka urang teh tulungan dina kahadean ketika urang mau teh nya terus eta jadi jelema soleh urang aya dina bebendu Allah yakin bakal aya syafaat pertolongan tina sababiah doana jalmi anu ku urang diajarkan kana kebaikan eta wa ta'ala ulah ayeuna misalnya eca kebuka duit yang beli pulsa misalnya pan itu cenah tuh aya kalapan bapak wing cenah misalnya urang alah mana bisa naiknya nya ayo nah eta mah panulungan teh lain dina kahadean dina maling eta mah jadi lain menampa pahala jadi wajar lamun murang tina kalapa oge sabab teu beda ka kolotna nah eta mah lain nulungan dina kahadean anu salanjutna wa makruhatun nulungan teh aya nu dimakruhkeun ai makruh teh panginten ketika urang dipidamel teh jadi dosa
Ngan ketika ku urang dikantungkeun urang dapat pahala. Contoh nama seperti pangerten urang ngomong teuy. Ketika urang ngomong teuy itu dosa, moal menang sih ngan ngeunah mah. Kan ketika urang teh ngomong insyaallah dapat pahala. Jadi ari makruh mah mayusabu ala tarikihi nyaeta perkara ditinggalkeunnya ku urang kenging pahala. Jadi diganjar bila mana ditinggalkeunana, bila mana ku urang dipidamel teu kenging siksa. Upaminya anu mubah mah dipidamel teu kenging pahala, ditinggalkeun teu kenging siksa. Ari makruh mah bila mana dipidamel urang teu kenging siksa terjadi dosa, bila mana ditinggalkeun dapat pahala. Upami sunat mah dilaksanakeun kenging pahala, ditinggalkeun panginten urang teh moal kenging siksa, meureun moal kenging naon kieu we dina sunat mah. Bila mana dilaksanakeun untung, bila mana teu digawe sunat urang teh rugi. Dituna sunat mah. Contoh ayeuna sunat rawatib qobliyah ba'diyah dina salatnya. Ketika kurang dilaksanakeun berarti urang teh kenging pahala. Kurang ditinggalkeun urang teh bakal rugi. Sabab bahasa sebuah mah aya nu ngisyaratkeun atana kinya namsilkeun ketika salat fardu meuli ibaratkeun sangu teh pokok. Upami ayeuna sunat mah mangrupikeun ibarat rencang. Ketika ayeuna urang imam teu sareng rencang nikmat moal mangkana sagala imamnya sangu nama sarupa, sangu bodas, tapi rencangna aya jengkol, aya putuy, aya di samalna, aya di teri, aya cumi, aya bakaka, aya di bakekok meureun panganten mah nya. Tah eta, jadi sagala rupa. Mangkana dina sunat kan rupi-rupi. Bilih bosan pangitan urang qobliyah aya ba'diyahna, bilih bosan qobliyah ba'diyah aya duha, aya di pangitan dina wengi tahajud, aya di taubat, aya di salat sunat hajat, aya di salat sunat cukril wudu. Urang tos wudu sunat urang ngalaksanakeun salat sunat cukril wudu. Tah eta. Jadi dina masalah ibadah ku Allah teu disarupakeun. Urang bosan ayeuna ngalangsungan zikir ka Allah subhanallah atuh Allahu akbar. Bosan Allahu akbar atuh ngaos naon? Urang sholawat, bosan selawat ngaos Quran, bosan ayeuna urang ngaos naon? Quran atuh zikir atana disebutkeun tahlil la ilaha illallah. Rupi-rupi mantak moal bosan lamun urang bener-bener ahli ibadah. Tah ini lumpat kana makruh tadi. Jadi makruh mah ketika ku urang dikantunkeun kenging pahala, bila mana dipidamel moal kenging siksa. Tanuluman anu makruh mah hiya liman yasilu aqdahu. Nyaeta ketika eta jalmi wudu, terus eta jalmi wudu teh nyaeta liman yasilu aqdahu. Hoyong pamumbakeun gaotan atuh aya bentena sapertoskeun anu maot. Nu maot diuduan kudu hirup. Da sieun lamun kuring ayeuna aya nu maot kudu kusorangan. Berarti hirup deui. Tah. Jadi ketika misalnya ayeuna nyimkuring bade wudu, hoyong pamumbakeun mukana, hoyong pamumbakeun tangan, hoyong pamumbakeun ngusapkeun sirah, hoyong pamumbakeun pangitan telinga sok sanaos pun sunat, hoyong pamumbakeun sampean dua. Tah eta teh makruh kana ulungan lain kalau kakenging pahala, tapi ayeuna moal kenging naon moal disiksa mah. Kana moal aya pahala karena antepnya. Tah ini jadi panginten dan makruh make ayat panjangna gitu sakitu. Wa wajibatun aya nulungan teh nyaeta nu diwajibkeun. Wa aya walau kana amrudin. Tah sok sanaos pun misalnya nu tadi dina makruh anu nulungan teh jam sok catet kana balik. Jadi ai balik mapan dina balik aya sabaraha ayat tilu ini sampurna umur 15 pada istri pada pamegat ketika yuswa 15 tahun berarti terus balik. Anu kaduana kusabab ngimpi junub atau nanti mimpi push up ke depannya, mimpi push up nenek eta mimpi push up eta teh mah rupikeun dirina balik.
sok sanaos pun teu kaluar sperma mimpi eta tanya mimpi naon mimpi pusat malam tah eta teh naon cirina balek anu katuna mah hen di istri sok sanaos pun Yuswa 8 tahun namanya Yuswa 8 tahun atana pikiran 16 hari 8 tahun upami menurut bulan Komariah mangkana eta teh istri ketika keluar getih keluar disebut teh getih hen palayan getih hen mah nyaeta getih damun ya ruju min aksarahil marati getih anu keluar dina rahimna istri fi auqatin masusatin dina waktu anu ditantukeun kalayan cirina getih hen getihna belum semu hideung oge di istri ciri-cirina istri sok nyeri bobokong oge sok lalungse mangkana kana sirahna teh rada lieur tarana ge jadi naon herang ta eta cirina istri anu hen ngan teh setiap getih kaluar tina rahimna istri eta getih hen sabab aya getih istihad dong getih banyak kiri tajanten cirina balik anu tilu jadi ku sabab sampun umur 15 tahun berarti anu dua mah babarengan istri teu hen 8 tahun 12 tahun can head, 13 tahun can head, ari hekte 15 tahun sok sanajan can head, mangkana eta istri ciri balikna kungalakunan umur 15 tahun. Upami ayeuna di pamaget pangetennya, ku Yuswa biasana jarang-jarang dari pamaget anu mimpi di mana namanya 8 tahun, kan 15 tahun nya. Pamaget mamual head. Jika dalam pamaget head eta beunghar anu boga pabrik pampasnya. Sabab istri pamaget teu make sok teh mangkana pamaget mah teu hen tah anu kadua pangetan anu babarengan teh nyaeta istri sareng pamaget nyaeta mimpi jima kadang-kadang istri teu hen seacan 15 tahun mimpi jima mimpi bersetubuh tah sami eta ge cirina balik mung anu khusus di istri mah kur hen Yuswa 8 tahun. Tah selanjutnya di dia panginten menana tadi ayat wa huwa man batauna batisha liwajihi disebutkeun istri anu tadi acan balik teh panginten di dia malahan manu telat cenah jadi bulu-bulu dina naonana dina rambutna supaya kan supaya bantuan ini ieu mah malahan mah dugul misalnya ya istri dugul tadi dia bahasana anu telat nyaeta bijil rambut tina mukana wal hurmatu yen wajib akhor tapi tina tempat-tempat anu sejen nah eta pangetan netelakeun masalah anu makruh jadi sok karaon pun istri ayeuna uripen tatulungna istri anu teu acan balik buktos natos murohek ari murohek teh dikeun kana balik pamili pamoget mah baru resep beureun kawen mun hayam mageuring hayam sok aya jagona geuring saduani kawe tapi pas ulanan kalian kok gitu aja udah laku diri nah pamaget oge istri bisa bertos gitu jadi ampro disebutkan caket kana balai murohek disebutkan salajengna wa wajibatun aya dinu lumanten nyaeta diwajibkeun dia ilal mari ninggal anji saaya nu anu wajib dikeun jalmi anu eta jalmina teh teu damang anjeunna ketika apes teu tiasa wudu punya gira contoh urang gaduh ibu gaduh kamar teu damang hoyong abdas di abdasan hoyong anjeunna naon ngompol oge ku urang di kumaha dipayang tah urang wajib nulungan eta ka jalmian teu damang sok sanaos pun sanes orang tua urang periogi anjeunna minta tulung urang wajib nulungan ka jalmi anu apes bukeunna teu aya kemampuan sok sanaos pun sanes dina raraga ibadah mandog sanes bade wudunya anu kadituna kawajiban ibadah salat sabab ketika enak urang salat teu wudu teu sah gambaran misalnya aya jalmi bade angkat ka rumah sakit teu aya anu panggotongkeun ta urang disuhunkeun tulung wajib urang teh nulungan sok sanaos pun sanes ka keluarga urang sanes ka ibu rama jadinya panggilan anu disebutkeun ikhwat muslim muslimat datang dulur saagama
anu bakal babarengan para di dunia dugi ka akhirat. Karena Al-Quran dibacakeun innamal mu'minuna ikhwatum fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hartosna pastina ari mukmin sareng mukminat teh muslim muslimat teh eta teh dulur sok disebutkeun dulur saagama. Kumaha dulur saagama fa aslihu diluruskeun itu aya kasalahan paraseang wae adi jeung lanceuk urang teh dibereskeun sok papatahan pasihan saran kunaon ieu teh pasihan wae marebutkeun naon marebutkeun paisan kosong benernya sareng marebutkeun biasana warisan sok da anjeun mah istri anjeun bapak boga tuayana istri sing sadar istri masa bagian bagian nyuhun bapak tua bagian nah itu na Al-Qur'anna walid zakari mislu hadil unsayain kanggo pamegat dua bagian kanggo istri masa bagian dasar leresna upami urang diudahnya ku matematika ge naon leres sakumaha Al-Qur'an sabab istri anjeunna nyuhun engke bakal nikah ka pamegat suamina nyana dua bagian janten bakal tilu dihijikeun sim kuring misalnya pamegat adi tadi kapasian hiji, sim kuring kapasian dua, kuring tadi nikah ka istri ka bojo di pasian ku orang tua na hiji, tamangkan ngerti lu kene adi dalam Roma. Ngan eta sok hawa polotot, hayang pangloba, lumrungna pangpayuna eret manfaat barokah. Adata nu disebutkeun dulur saagama bakal paslihu baina akhwaikum siluruskeun kantenan dina masalah ayeuna keagamaan katingali panginten salatna teh acan leres urang diwatosan waasna teu narimakeun urang moal dosa ngan ketika urang katingali bahwa eta salat teh rukunna salah ku urang diantep kalaka dicarios-carios diwatos-watos ka batur urang jadi dosa tapi urang sakemampuan ku urang usahakeun diwatos watosan masalah narima teu narimana itu hak naonana pribadina